itu di situ sih? Ngalangin jalan. Udah tahu Titiw gak punya spion. Aduh, iya Titiw make naon mana Titiw? Halis ketang jeglik juga hileud. Biwir jeding juga keseredengal. Naon iya teh? Ngina Titiw. Tingalikeun siapa pi? Mau dibere. Ah, siapa berang gitu sih Mami mah? Maaf atuh maaf nih. Gandeng Maafkan aku sayang. Tapi walaupun kamu judes sayang, cinta akan hanya untukmu. Cianjur, cinta karena Titiw orangnya jujur. Si babi mah Ciamis Kang. Apa Ciamis sayang? Cinta karena senyummu manis. Cileunyi sayang, Apa Cileunyi? cinta karena kau wanita yang mau diajak ke tempat yang sunyi. Ah si Akang. Nyi, iya, duit hasil tadi ngajual rongsok. Mahi kan tilpoeun mah. Tong boroning tilu poe. Setahu ge mahi sakieu mah. Mahinya, mahi kitu sakitu setahunan. Bisa atuh belikan kalender. Kang hayang renang atuh. Hayang renang, bagayaan segala rupa. Iya, akan aneh baheno jika baheula. Yo, low post oge, unggal poe berenang, angger we gede, henteu bahenol. Yeh, si Akang mah. Yeh, reka mana nyi? Reka warung. Nyampe buah-buahan lah. Buah-buahan yang naon? Iya, jeung beungeut meh teu karada. Biasana ngadahar buah-buahan mah sok lemes beungeut teh. Ah, monyet ge unggal poe. Ngadahar buah-buahan angger we banget na jiga monyet. Geus ka warung teh? Geus, duit na ge beak nu tadi teh. Nah, beak dipake naon duit teh? Kan dipake mayar cai tadi teh. Jaba listrik can dibayar. Nah, halin listrik heula, bisi parem ka listrikna. Terus uing kudu ondeh ku setrum. Geus ah, rek makan mulung deui. Ribut di mama ah. Blocking geraknya. Ngeruk teh kieu-kieu teuing urang mah euy. Pangabukur loba, usaha kieu. Kacau Kayak kieu margin hese. Coba di mata juga batur senang hirup teh. Ah, alhamdulillah ya puluh nih. Lah, ieu budak saha? Wayah kieu. Sore di dus. Ya, keur naon dinya? Aduh, budak saha? Main di dieu. Sing jelas atuh ngomong teh. Jangan biasa nyari teh. Itu abi mah. Kan yang bisa. Bima contoh pak. Bisa gitu nya. Di mana bumi aja? Ah, tengah dia mah. Nyai ngelo-ngelo jeung abang yuk. Karunya dedek teuing nya budak. Wayah kieu sore dina dus. Karunyaan. Coba kaset di budak ya Allah. Nah, anu micin gitu. Ayo jangan ayo. Kertasnya nunggu beberapa menit kemudian baru dibawa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Titiw. Kah Akang? My darling. Mai, My honey. Mai, My munah. Mai, My syarah. Mai, My han ucing. Mai, My han maneh. Mai. Eta di calana Titiw. Oka era. Alah poho. Buru ka dieu. Akang mau naon ieu? Enon Kang, meni asara ruas. Nah karek mangkat geus balik deui. Kang,
Kata budak saha dibawa ka dieu? Dia di jalan keur mulungdus. Pas dibuka teh aya budak keur morongkol. Ternyata anak ucing, aya anak jelema. Keuna mah kajeng dibawa ka dieu tuh. Hayang neangan indungna. Heuh teh apa lah teuing budak saha? Ditinggalkeun karunya. Da ditanya ge teu bisa ngomong. Hei Jang, mana budak saha? Itu geura ditanya teh kalau ka Hokcai. Kan ku akang geus ditanya di jalan gitu bisa ngomong budak teh. Kumaha tuh ieu budak? Menyarek diingun di dieu. Diingu tiga ka anak hayam wae. Sabuk lala di Tukang, pogo hirup urang teh geus susah. Rek nambah deui ka susah. Geus sidik sapopoe teh tara nyangu-nyangu acan. Ulah kitu Titiw. Sanajan urang sangsara, tapi urang teh teu boga nanaon. Sanajan imah urang leutik tapi ngontrak. Sanajan TV urang 14 in tapi teu hurung. Ieu, batur mah tempo, imah ngajenggreng. Mas hurung herang, TV 32 in. Maneh mah meuli TV 14 in. Dikeureuy dijualan 2 in 2 in. Nepi ka uing lalajo si Andin nyesa 5 in. Lalajo bola oge tina asalna 11 orang jadi genep orang. Kada kumaha atuh Tiw, pangabutuh akang kaseret. Ieu, karesep Titiw teh lalajo sineron nyaho. Lain sineron Tiw, sinetron. Heuh eta sineron. Sinetron. Si Ne tron. tron. Sinetron. Si gelo. Kasalaki meni kuat kitu. Ulah kitu sayang, sing romantis. Kulan sing kumaha? Sing romantis. dibawa ke Akan meneh ge unggal poe romantis. Rokok makan gratis. Nepi ka uing mah buburuhnya nyetrika. Hayang banget akang di setrika. Budak teh kalah kasare. Keun we antepan cenah sare. Lain budak urang ieu. Kan akang ge sarua sayang jual beli. Jual beli naon? Kan ngajual kulkas meuli rokok kamari. Ya Allah Gusti, ditungguan sabulan nepi ka setahun penyaterek aya robah Gusti. Nyakal kuring baheula teu kawin ka Mang Saep. Si Saep mah ayeuna geus hurung herang, hurung nangtung siang lempang. Naon kitu usahana? Pir angkot ayeuna teh manehna mah. Heuh kan akang ge pernah nyupiran angkot sampai ka pasiajeung penumpang. Heuh da maneh mah penumpang awewe. Bari jeung tarabat mayar. Heuh da geulis atuh. Heuh ada kitu maneh mah. Tapi walau kamu judes sayang, cinta akang tetap hanya untukmu. Cipularang. Naon Cipularang akang? Jalan tol leuh Cipularang mah. Ih, panyata juga nu kos isuk. Tapi tong salah Tiw, akang mah nyaah kepada bebek teh. Karena mencintai Titiw itu adalah satu-satunya wanita yang memakai sanggul di belakang. Kalau wanita memakai sanggul di belakang, itu masa depan cerah. Nah, masa depan cerah. Lamun make sanggul di Nataram mah masa depan gelap. Poek kita tarajung. Dikepret syak uing. Jadi akang teh yang Titiw dijiblab. Di jilbab Titiw. Heh, tadi jiblab. Di jilbab. Di Jil bab. bab Di jilbab. dijedugeun syak uing. Tong malikeun atuh Kang gamis. Ti lage rajeun mere jilbab tina spray. Mere gamis tina umbul-umbul. Nya ada urang teh badawang. Da kudu make jilbab teh da nutup orat. Cek keterangan oge leuwih alus awewe make jilbab tibatan awewe make kopiah. Geus atuh aya kitu mah. Titiw rek minta izin. Izin naon? Rek buburuh jadi TKW engke mah. Diizinan mah kira-kira Titiw ka Arab. Eta maneh luas ninggalkeun akang. Make jeung teu luas. Moal rindu ku sosok akang anu ganteng kalem, gede huap. Di Arab mah loba nu gede. Gede naonna? Gede duitna teh. Oh, Aya nu nawaran Kang kontrak 2 tahunan. naon gawena? Bulan kedua ngamandian ontak. Nepi ka bulan kaopat ngamandian anak dunungan. Tah, di genep bulan ka ditu, Titiw dimandian ku dunungan. Mantap sia. Maneh teh
Akang mah kajen hirup ripuh duaan. Dahar isuk henteu sore. Asal kita tidak terpisah sayang, jangan tinggalkan aku. Tiada cinta yang seindah kamu, tetaplah di sisiku. Ku harap kau bisa terima aku dengan apa adanya. Sungguh aku tak bisa bila harus menjauh dari kamu. Tiada yang sempurna, tiada yang seindah cinta kamu. Aku hanya bisa berkata sayang, jangan tinggalkan aku. Aku hanya bisa berharap sayang, jaga hatimu untukku. Asa genangan kumaha carana orang nyian grup musik biar ekonomi bisa meningkat untuk melonjakkan perekonomian dan menutupi pangabutuh. Akang jeung Titiu duet. Ari duet ya naon? Aduh, tak apa duet. Ai duet teh nyanyi duaan. Mun sorangan, Solo, mun tiluan, Semarang, mun opatan, Madiun, mun limaan, Surabaya, mun genepan. rek poli eta mah. Api mana? Geus Kang tong heureuy wae. Kata di bawah. Ngartu aya nama Titiu, terus ngelawinya akangna cara rape, yang istirahat heula. Kino we masalah di Titiu yang baru pada malam orang emutan di enjing. Kalah Kang, terus ari ieu budak rek dikumahakeun. Jeung dibawa ka dieu atuh. Keun heula we tuh aya nama karunya. Sugan kolot mah aya neangan. Kemah geus aya kolot nama dicokot ieu teh. Ya kumaha akang lah. Bayar sekudu. Jang, buka jang. Bawa nonton dia ngalih. Isin ku penonton sing ada hadir. Gak ada. Bayar. Aku hanya bisa berkata sayang, jangan tinggalkan aku. Aku hanya bisa berharap. Budak ini tuh bisa ngomong, kumaha ngajelaskeunna. Hal anu baran atuh. Meh teu musingkeun. Heulah ku bapak orang ngajak berobat ke klinik herbal. Mudah-mudahan aya hasilna, budak teh bisa cager deui. Heuh sok teu ngomong wae. Geus pusing diajak ngobrol teh rasa wae. Bayar dah. Merasa kasihan pada anak ini, Mang Juhe membawa Jimmy pergi untuk diobati selama berminggu-minggu. Tak peduli akan lelah dan sulit, ia yang terlanjur sayang padanya terus berjuang demi kesembuhan anak ini, walaupun dia bukan anak kandungnya sendiri. Si Pita. Duduk. Sehat, Alhamdulillah papa sehat. mama. Ada kabar gembira loh buat kita semua. Kulit manggis kini ada ekstraknya. Ih, si Papik mah heureuy wae. Serius atuh. Kedapnya, ya kejutan. Alwi, Asep, kadieu. Kulan Pak, Kadieu bager, canda kadona. mohon Pak. Geus damangnya. Syukur atuh. Mama, iya hati-hati Alwi kanggo Mama. Mudah-mudahan Mamana seneng. Naon ieu? Mangga we buka ku Mama. Alhamdulillah. Ieu teh anu dipikeun hayam teu kapeser kapungkur. Nuhun Bapak. Mamah meni bunga pisan. Mama, kita mah sanes di bapak. Eta ti si Alwi. Maknya, nah Alwi, tiasa meser ieu teh 200 di mana? Mama, ieu teh hartos Alwi ti kapungkur ngumpulkeun. Alwi sok kuling ngakutan barang ti pasar. Alhamdulillah sok dipasihan artos. Sareng sok ieu Alwi teh sok mungkus basreng dan Mang Idak. Ya Allah, gening budak teh bager. Teu nyangka Mama, hampurannya masuk galak, sok ngajiwiran. Nya emak sawios teu naon. Abi nu kedana nganuhunkeun ka emak jeung ka bapak. Mun teu aya jasa emak jeung bapak mah abi teh tos kumaha bener aya teh. Nya itu aya nama mama. Jelas budak teh nya
gening si Alwi teh budak bager. Aya nama mah geus tong ragu deui, budak teh urang urus dengan penuh cinta dan kasih sayang. Mohon Bapak.